Setelah rapat Megamatawa RUPS pada selasa isuk 4 April 2023, Bank BJB nyindakan bakal ngabagikan dividen 1,1 triliun. Eta hal teh diapresiasi ku Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Dirinya ditelakan luyu karena putusan RUPS, taya parobahan SDM boh komisaris boh direksi BJB. Tapi bakal ayah RUPS luar biasa jero 2 bulan nu bakal datang. Satu tas prak-prakan rapat umum pemegang saham atau RUPS di Kota Bandung pada Salasa isuk-isuk 4 April 2023, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun performa BJB naik dina sakumna dimensi. Samalah BJBG bakal ngabagikeun dividen anu niti 1,1 triliun ancokeunan kota, kabupaten, provinsi turta publik pemegang saham. Riantik itu eta jumlah dividen anu sakitu teh naik batan samemehna. Ridwan Kamil nandeskeun ayeuna taya parobahan SDM boh komisaris boh direksi. Tapi rarancangna bakal aya RUPS luar biasa jero 2 bulan nu bakal datang. 1,1 triliun itu alhamdulillah dibagikan kepada kota kabupaten provinsi pada pemegang saham dan juga publik. Jadi ini ada kenaikan. Per hari ini tidak ada pergantian SDM baik komisaris maupun direksi, tapi diputuskan karena ada usulan kemungkinan di RUPS luar biasa dalam waktu 2 bulan khusus untuk satu anggota sehingga semua lancar. Ridwan Kamil ngembohan ayeuna kaayaan BJB kawilang sehat kalawan NPL dihandapeun rata-rata nasional. Pon kitu deui jeung tumuhna kredit aset jeung sajabana di BJB anu kawilang hade. Dirina miharep sangkan dina taun ieu BJB ekspansi leuwih jembar boh KUB jeung perbankan daerah sejena boh akuisisi jeung perbankan sejena anu dirong mampu ngawogan jeung lengan BJB. Sokomori Ridwan Kamil ge miharep BJB nyinglar dampak sistemik tutupna bank di Amerika. Gubernur Jawa Barat miharep BJB mampu ngarojong pamaunan daerah ku cara nginjemkeun kredit infrastruktur. Budi Hartati, Bandung TV.